Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid pangaosan sakedap deui dikawitan kamantena dihaturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila ratina bil mustofa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram sallallahu al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rajami wa nihi minal anbiya'i wal mursalin washabati wa tabi'in wal ulama'i wal amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin wal a'immatil mujtahidin wa muqallidin fiddin wa ila ali sufiyatil muhaqqiqin wa ihsanin ila al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rijami Allahumma jami'al qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha bari wa barha wa khususan arwah abaina wa ummatina wa ajdadina wa jaddatina wa li'amaina wa amatina wa abnaina wa banatina Ali masyayina wa bukaina wa satidina wa sadi wa satidatina wa masyayi masyayi. Ghafarallahu dhunubahum wa atayahum wa nafa'ana bi'ilmin sallallahum al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa li asli maqasidina wa li salamatina wa li qadri hajatina wa li subuti imanina wa li sihati wa shifai mardona wa li salai abnaina wa banatina. Bibarakati minal Qur'an al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, minallahi narjul gufran. Ya Rabbana, ya Karim, ya Rabbana, ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Rabbal. Para ibu, para bapak, sadayana, alipangwasan, hormatan simpuri, langkung tipayun, mangga urang sasarangan, muji syukur, kata Allah subhanahu wa ta'ala, anu parantos, ngerasakeun urang sadayana hadir kempel ngariung di majlis dina ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang sadayana nyaeta talabul ilmi. Mudah-mudahan talabul ilmi urang dina sonten ayeuna disarangan ku dilungsuran hidayah sinarang taufik mantena sehingga urang sadayana tiasa leres melaksanakan ieu kewajiban orang kalawan penuh ikhlas billahi ta'ala sehingga orang sadayana tiasa kenginna rahmat magfirah ti mantenna oge hasil anu dipimaksad ku orang sadayana nyaeta kenginna keriduan ti mantenna. Salawat miwah salam ugi salamina dilimpah curahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kula wargina, ka para sahabatna, katut ka sadaya umat anu turut tungut kana ajaran mantenna, anu mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakumaha biasa sate acana urang ngalajeng kana deresan, mangga urang sasarengan deui kanggo ngailaskeun mana ngahijikeun doa munajat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sasarangan ngosikan suratul fatihah anu mudah-mudahan nadupin ujanten pamaksa dan urang sadayana alit agungna duniawiyah urahwiyah kawasan pribadi kawasan oge kawasan kemasyarakatan khususnya nu aya di kampung Picung wiseng ieu mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana eta pamaksa dan dipasihan kemudahan kegampangan jalan pisari atunana sinar mudah-mudahan engal didugikeun kanu dipimaksad bari hasilna aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Wargi-wargi urang sadayana anu dina deungeut aya nuju dipasihan cocobi baik cocobi lahir atanapi cocobi batin utamina anu nuju teu darama wabil khusus ieu kanggo Nairah anu katingali anjeunna dicanak nya di Varios. Urang doakeun khusus anjeunna nembe disebatkeun umumna sadayana anu nuju teu daramang. Oge kalebet pun bapa sami anu kirang sehat mugia ku Allah Subhanahu wa taala. Aranjeunna sadayana nuju teu daramang difasihan kakiatan katabahan kasabaran ku Allah Subhanahu wa taala. Sinarang mudah-mudahan panyawatna engal dicabut digentosan ku kasehatan anu sakumaha bihara bihari. Urang sadayana anu hadir dina ieu waktos mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana aya dina kasehatan, aya dina kajagjagan, tur salamina aya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Ditebihkeun tina segala ningrupi mara bahaya balai wabah panyawat naon wae
mudah-mudahan orang sedayana dihindarkan ku Allah Subhanahu wa taala. Urang kali urang anu nuju talabu ilmi sing sanaos dina mingon-mingon ayeuna diliburkeun margi ka kondisi anu sakedahna panten urang kali dirumahkeun belajar di rumah. Sing sanaos belajarna di rumah, da talab ilmina di bumi. Mugia murang urang sadayana teras-teras tiasa tambih ka ilmuan, ilmu anu manfaat, manfaat ka diri murang kali urang sadayana. Kanggo urang selaku sepuh-sepuhna, tatangi urang, oge umumna mah kanggo sadaya muslimin muslimat pada umumna. Oge mudah-mudahan urang kali urang sadayana kutakut nampi ilmuna, tambih ilmuna, dikasihan ilmuna ku si Allah. Oge dijantenkeun urang kali anu saleh atawa nafi anu salehah, taat ka Gusti Allah sinareng ka Rasulna, bakti ka urang anu janten sepuh-sepuhna. Nya urang ge sami anu nirsa nuju talab ilmi nikeureuh ngeureuh dina pangawasan baik pangawasan mingonan atawa anu sanesna, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ditambih-tambih ilmu urang, dikasihan ilmu anu ageung manfaatna kanggo urang sadayana, sehingga kutambihna ilmu urang tiasa tambih oge ibadah ka Allah Subhanahu wa taala langkung ningkat, keimanan langkung kiat, katakwaan langkung sae. Oge mudah-mudahan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala tina ilmu eta dijadkeun jami-jami anu tiasa ngaraih kabagiaan dunia sinareng akhiratna. Salajengna urang dinaraga nuju milarian kipayah kahirupan, mudah-mudahan kasab urang sadayana hal-hal mung ku Allah Subhanahu wa taala. Baik eta mah anu janten da kasab janten kulina, buruhna, pada mana dagangna, tanihna, wahnu di lembur atawa nafil di panyabaan. Mugia sadayana nuju-nuju ngularian kepaya kahirupan ku Allah taala dilancarkeun, dimudahkeun, digampilkeun, oge mudah-mudahan dipasihan rezeki anu seur luas tur barokah, oge halalang thayyiba. Sinar mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala urang sadayana dipasihan kakiatan kanggo tiasa tasakurna kana rupi anu pernah dipasihkeun kumantena ka urang sadayana. Ku cara urang tiasa nasarupkeun dina jalan fikarido kumantena. Salajengna arwah kaun urang sadayana anu parantos dipaingantunkeun wabil khusus karuhun dipicung oge anu ngawakapkeun ieu masjid nyaeta Bapak Iso, Aki Jumaedi, Nenek Mi. Urang doakeun ku urang sadayana oge guru-guru urang sadayana sanesna anu pasti padengantunkeun wae eta anu di panyalah bisaena tanapi nu caketna. Mugi ku Allah taala sadayana ditampi iman Islamna, ditampi sakanten kasayanana, tur dihapunten dina sanesanten kalafatanana. Anu terakhir kanggo ibu-ibu anu nuju ka kandungan wabil khusus nu aya di kampung Leuwiseung ieu nyaeta Ibu Tita, Ibu Ai, Ibu Ulfa, Ibu Mimah, Ibu Sopa, Ibu Nurhamidah, Ibu Evi, Ibu Mila, oge Ibu Irma. Mudah-mudahan dina salabi nuju ka kandunganana dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala, sehat anu ngandungna oge sehat anu dikandungna. Sinarang mudah-mudahan nutos caket kana waktos babar, mugia tiasa babar dina waktosna kalawan bungsur bangsar. Selamat anu babarna oge selamat anu dibabarkeunana, tur mudah-mudahan dipasihan katurunan anu saleh atawa nabi anu saleha. Teka kantun anu tos mikahoyong ngagaduhan deui katurunan, urang doakeun sami aranjeunna mudah-mudahan enggal deui dipasihan katurunan ku Allah Subhanahu wa taala. Keturunan nu soleh atau nabi anu soleha. Pemaksanaan sanesna mangga eta mah kertekeun wae dina manahna masing-masing. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana dikabuh tina kana aya dina ijabah mantenna. Allah hadiniya wali kulatin salihah bi baqratil Al-Qur'an Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfir lana amin. Manaun-manaun ieu teh mangga. Hancana teh halaman 8. Paling mana? Ntau di, kata Ganes. Nukta. Nuktatun ariya eta hiji rahasia etanya. Hukia dihikayatkan an Muhammad bin Munkadir di Syekh Muhammad Ibnu Munkadir anau sanya namantana itu Syekh Muhammad Al-Munkadir haja parantos ngalaksanakeun ibadah haji salasa wa salasina hijatan 33 kali haji. Ada orang dinya Bang Intan. Orang dinya mah bade sabar kali geunya tiasa. Urang sakali genawan sesah da abot di ongkosnya. Ya lamun caket mah Bang Intan, lamun tiasa mah tiasa jalan kaki karena ojek da siga nama. Unggal tahun gitu kan nya. Nah, ieu ge Syekh Muhammad Al-Munkadir ge bin Al-Munkadir anjeunna parantos ngalaksanakeun ibadah haji nanti dugi ka 33 kali gitu. Palamakana akhiro hijatin. Palamakana akhiro hijatin. Samangsa kabuktosan naon akhiro hijatin, akhir haji na haja anu haji itu unggah haji itu Muhammad bin Munkadir ha kana itu hijjah kola nyarios mantena wahua bari mantena teh nuju aya bi Arafata di Arafah janten pas di Arafah berarti nuju naon nuju naon di Arafah teh nuju naon nuju wukuf di Arafah mah kitu nya si haji. Nah, di Arafah nuju wukuf. Anjeunna nyarios kieu ngadoa ka Gusti Allah, Allahumma ya Allah. Nah, gitu. Innaka sanyana Gusti ta'lamu huninga Gusti. Ani kana yen sanyana kuring sim kuring. Wakoptu tos wukup kuring pi mau kipi dina iye tempat wukup dina tempat kuring nu iye hadan nu iye siga nama panginten anjeunna meureun pami wukup teh tara di mamana didinya we calikna teh kitu duka ika pungkul mah duka ditenaan duka henteu ayeuna ditenaan teh nya di Arafah teh duka tempatna ge urang mah duka mun teh mah urang haji ka ditu wukuf belum tentu di tempat eta deui pasti kan urang mah kumaha anu masihan naon masihan jatahna nya di tendana teh yeuh gambarkeun we kitulah ada aya di yeuh mah ningali dina TV geuningan aya di Arafah teh geuningan di naonan di tendaan nya nu barodas geuningan nya nu barodas tenda mah setan kaya setan gitu nya kemah gitu kayak tenda tadi dengan hari di itu mah ditertutup dah saya anu full AC anu 600 rupiah kan tai urang mah kan ayeuna-ayeuna mah mungkin ayeuna taun ayeuna mun teh urang unggal taun hajina moal tangtos di dinya wae tempatna teh teu kadang di dieu di hari ieu saya Muhammad bin Al-Munkadir mah mungkin dah anjeuna urang dinya nya didinya we naon teh
calik nate, wukuf nate. Sehingga anjeunna nyarios kieu dina doa nate, ya Allah, saenyana Gusti parantos uning wirehing abdi teh wukuf di ieu tempat, di tempat anu ieu. Salasa wa salasina 33 kali wakfatan, 33 kali wukuf. Pawahidatun maka ari anu hiji mah ya, anu hiji tina 33 anu hijina an fardi eta teh tinu fardu kuring. Nah kitu kan ari haji mah da fardu nama sahiji bu sakali da kaditu namanya mangga wae bade henteu beda atawa sakali dina saumur hirup teh kitu. Tah soranjeunna teh kitu. Tah imun hiji mah tos pikeun fardu abi. Wasaniatu sarang anu dua mah an abi. Eta mah dimangga disango disianon disangakeun kanggo bapa abdi rama abdi nu kadua nama. Wasali satu sarang anu katiluna an umi. Eta mah bade dipasihkeun ganjaranna ka saha? Ka ibu abdi eta. Terus mana? Washadu sarang nyaksian abdi, nyakseni abdi kakak Gusti ya Robbi, duh pangeran abdi, ani kana yen sanyana abdi kod wahabtu eta nyata tos masihkeun abdi asalasina ka kanu 30 deui kan tadi teh 33 kan nya hiji di kanggo abdi kanggo anjeunna nyalira nu hiji kanggo ramana nu hiji deui kanggo ibuna tilu tah kantun sabariji 30 tah cenah nu 30 mah qad wahabtu nyata masihkeun ka kuring sim kuring asalasina kanu 30 deui mah liman pikeun jalmi wakopa anu wukuf itu jalmi mau kipihada dina tempat wukuf abdi nu ieu itu seresaha teh da pengintan data 33 kali nya mun ka terakhirna ieu teh ka 33 kali na mun enjingna mah sigana anjeunna moal naon moal haji deui tah berarti engke teh bakal dicarikan ku saha ieu teh dicarikan ku sanes tah abdi mah cenah 33 kali teh nu 30 na bagadi dipanganyangakeun ka sawai jami anu calik kukupna di dieu tempat walam tatakobbal duh sareng gayana kitu aya rada gaya teh sarang Gusti teu nampi sarang Gusti teu nampi minhu teh eta jami palamadapa'a samangsa mun teh mah naon budal teh kitu teh naon bubar tos bubar tina wukufna kitu aerohala berangkat deui itu Syekh Muhammad bin Al-Munkadir min Arafat ti Arafah nu dia tah di geroan di ulukannya di sauran itu Syekh Muhammad Al-Munkadir bin Al-Munkadir ya Ibnu Al-Munkadir hey Ibnu Al-Munkadir atatakarromu na anjeun teh gawe memuliaan cik naon-naon gawe mulyana mana gawe mulyana mana mana gawe mulyana teh nu tadi teh gawe mulyana teh abi mah cenah bade masihkeun haji nu 30 na deui ka jami anu wukuf di dieu hek tuku Gusti teu ditampi haji na teh wukuf na teh kana teh berarti gawe mulyaan sejabageuran ka saha ka jami nu sanes kunyangka jami nu haji ayeuna di dieu teu dinaon teu ditampi ibadah hajina alaman holakol karoma kad ngalalangkungan kadat anu nyiptakeun alkaroma kana kamulyaan wajuda sinareng kabageuran mun teh mah arek naon nah anjeun wawantunan gawe mamulyaan ngalangkungan dat anu sok ngadamel kamulyaan sinareng kabageuran saha eta Gusti Allah arek ngangalang jadi istilah mah anjeun rek ngalangkungan Gusti Allah tah kitu
Wa ijati yeuh demi kaagungan kami, wa jalali sinarang ka naon? Kaagungan di kami. Seperti saya nyariosna. Gusti Allah ieu teh. Qad ghafartu nyata kami mah geus ngahapunten. Liman kajami yakifu anu wukuf ieu jami fi Arafah di Arafah. Qobla an ahluko sateacan kami nyiptakeun Arafata ka Arafah bi alfi amin 1000 tahun tuh kami mah gitu ya tos ngahapunten ka sawai jami anu bade ngamaksad wukuf di dieu sateacan Arafahna diciptakeun ge geus dihapunten. Jadi pami urang aya atas ngamaksad ka mana? Ka ibadah ka munggah haji, ka ibadah haji bade wukuf di itu di Arafah, tak urang teh di atas dihapunten ku saha? Ku Gusti Allah. Tua Gusti Allah mah tos jembar ti awal. Gitu. Jembar ti awal kene, sateacan Arafah 1000 tahun diciptakeun eta jami nu bade wukuf di dinya mah nu wukuf di dinya mah tos dihapunten gitu. Nepi ka aya paribasa naon anu ka aya bahasa kitu nya mah bim ka dieu teh hey ku Gusti teu ditampi tah mangga nyangakeun ieu nu 30 ka eta jalmi cek Gusti Allah teh ye kami mah kajami nu wukuf ayeuna di dieu di Arafah tah eta jalmi teh ku kuring mah ku kami mah geus dihapunten dosana sateacan 1000 tahun Arafah diciptakeun. Gitu. Nya eta teh muktos dilepatkeun eta jami teh kenging nyaris kitu. Jadi urang ku Muhammad bin Khalid dilepatkeun nya teh ulah aya bahasa kitu. Keun ieu. Pikalah henang. Eta nya nah hartosna setiap jami anu wukuf di Arafah mah gitu. Jadi intina mah setiap jami anu wukuf di Arafah mah sadayana ge tos dihapunten ku Gusti Allah. Takluh ka ditanya hoyong engga ka ditu nya. Dan markina tuh nutus ngawasa ka ditu mah engga dinaon. Dihapunten awal ti awal keneh ge nya. Tah eta kartos pin kartos teh kartos. Kartosnya. Jadi aya Syekh Muhammad bin Munkadir anjeunna tos 30 kali ibadah haji. Haji kahiji kanggo anjeunna nyalira, haji kadua kanggo ramana, haji kadua kanggo ibuna. Tah cenah 33 mah ku abi mah ganjaran teh bari dipasihkeun ka jami anu wukuf di tempat abi nu ieu. Kitu. Nya leres tiasa nu tilu mah leres kitu nya mah sae ka rama abdi ka eta. Kitu sok mah. Nya teu nanaon eta mah kitu. Nganta eta kana aya geuningan ieu mah mun teh mah dina umroh mah nya dina umroh sok aya nya umroh kanggo saha sok aya nya. Aya ngan pada dari wukuf mah da waktosna tangtos waktosna ping sabaraha ping 8 jeung teu tiasa deui pami dilaksanakeun dina sanes kaping 8 matak nu ka haji dina sataun eta mah pasti nu sanesna mah ngan syukur tiasa umroh nya nu umroh teh dihadiahkeun ka kawasahana kang sepuhna kang nya ibuna ramana sahawe geuna imut anjeunna sok aya kan kitu nya abi alhamdulillah ditu teh tiasa umroh nepi ka 3 kali 4 kalina ku abi teh diniatan teh kang pun bapa kang pun biang kang pun adi mun nya terkadang kitu kan sok aya mah ari ieu mah dapat anjeunna hajina ku sering teh ya diniatan nu ka hiji kong ngan nu eta nu rada kirang saena teh nalika aya sebatun kieu bilih ku Gusti teu ditampi kitu tah eta nya salajengna beres tah taudihun ari ieu hiji penjelasan ngan imah teu kedah dibahas imah da ceuk naon imah ceuk sorop ieu mah simo alatna nya teu kedah lawios alatna
Tuh kadieu urang terlalu baca heula we. Hajun ari kata hajun bi fathiha wa kasriha atana fi hijun masdar mudhof eta teh 50 pikeun mafona. Mamin fa'ilihi sareng tina isim fa'ilna wa huwa ismu mausul mabni ala sukun fi mahali rafin wa taqdiru ma wa ayyuhul baitul mustati. Wa mislu dalik ma fil hadis alladzi rawahu sayhani wa huwa qul sallam buni al-islam ala homsin ila anqala wahijjul baitan api wahajjul baiti kama qala asmuni fi kitabil mulaqab biman haji salik wa amal hajjul bait atrafi hijjul bait fi qala ta'ala walillahi ala nasi hijjul baiti manis tatawa ila sabila fala yata'ayyanu fihi min man lil fa'iliyati bal yatamilu kona itu data malah jauh ya set beres lah sakit beres ta eta rukun is rukun islam nu beres manya rukun islam kantun rukun iman gitu kantun rukun iman teraskan lah rukun iman ayana. Paslun ari ieu eta hiji pasal fi bayani jami'i ma wajaba bihi al-imanu wal barohini adalatu adalati ala hakikatil iman. Pasal anu ngajelaskeun fi bayani jami'i ma dina ngajelaskeun sagarupeuning perkara wajaban wajib bihi kana itu jami iman naon al imanu imana iman kenana wal barohini sinarang ngajelaskeun pirang-pirang dalil al dalati anu nuduhkeun ala haqiqatil imani kana hakikatna iman. Arkanul imani ari pirang-pirang rukun iman sitatun eta teh aya geuneup. Faidofatul arkani min ibatil mutalak bi fathil lami ari idopat nalapad al arkan eta teh diantawis idopat mutalak bi fathil lami kalawan fatahna lam ilal muta'alaki kan oh itu muta'alak tak jadi bahasa muta'alik tapi muta'alak ilal muta'aliki karena muta'alik bikasriha kawan kasa kasrohna itu lam ayat tegasna jami ama wajabal imanu bihi wal barohini adalah adalati alah katul imani sittatun tanya kenapa lianna imana karena sanyana iman teh aladi eta anu huwa itulah di teh atas diku eta ngabenerken alkolbiyu mbasaning hate ya talaku anu cumantel bimakna ya tamasaku ku makna ya tamasaku hartosana nyekel bidalika karena itu tasdik. Jadi iman margi naon kieu iman teh rukun iman teh aya genep gitu kan hakikat rukun iman teh aya genep. Margi ari iman teh itu mangrupakeun tasdikul qalbiyu. Jadi pagawean hate gitu nya. Iman mah paga padamelan pada melan hate pada mana ngabenerkeunana ku hate itu hartosna hate nyepeng pageuh kana eta kabeneran iman nah eta pal imanu ana teras sanyana ari iman pal imanu teras ari iman teh logotan cek logot mah cek bahasa mah mutlaku tasdik eta mutlak tasdik we hei mutlak tasdik ah pokoknya mah nunamina-mina ngabenerkeun mah nya nunamina ngalereskeun mah ngabenerkeun mah eta teh iman leres eta leres oh leres tah ngabahas lereskeun teh eta teh iman percaya eta teh lamun urang ditaros ku saha wae disuhunkeun ngawaler ieu teh leres bu leres eta putrana
Panu, oh leres. Tah berarti leres eta teh percaya bahwa eta teh putrana Panu. Tah gitu. Gitu. Tah lobat mah iman teh ngalereskeun. Mutlak we ulah. Sawaun kana bima jabihi nabiyyu aw bi ghairihi. Eta mah sami wae kana perkara anu dicana ku Kanjeng Nabi, disumpingkeun ku Kanjeng Nabi atawa nabi kana sanes perkara anu disumpingkeun ku Kanjeng Nabi. Janten ari iman ceuk logot mah bade sumpingna ti Kanjeng Nabi atawa nabi. Itu sanes nya sanes wae nu ti Kanjeng Nabi dilereskeun, dibenerkeun eta teh namina iman, ngan imana ceuk logot. Kan ari disebut iman mah pami emutan ayeuna mah urangnya nu namina iman mah percaya mah apokona mah segala ruping nu sumping di Kanjeng Nabi mah tak eta anu kedah diimani gitu kan. Nah segala ruping anu sumping di Kanjeng Nabi mah sadaya nage kedah diimani dipercayai dibenerkeun ku urang ku hate urang dilereskeun ku hate urang. Tapi ceuk logot mah sanes sungkul perkara nu ti Kanjeng Nabi, apokona mah rek sanajan sumpingna ti urang atana pitu nu sanes ti jalmi, he ieu teh ai tadi hujan teu? Hujan. Atana ai tadi panas tarik, panas. Leres percanten abi mah. Tah, eta percanten kitu teh iman, ngan imanna ceuk saur logot saur bahasa kitu. Wasaraan sedangkan ari numut sara mah tah ieu cek sara cek agama anu kurang ayeuna anu bari dibahas atas diku eta ngabenerkeun ngalereskeun menyatakan kebenarannya gitu bijami ima kana sadaya perkara jaa anu parantos nyumpingkeun bihi kana itu perkara saha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Tah ari saur sara mah khusus we nu sumpingna ti Kanjeng Nabi wungkul anu kedah dinaon teh dipercayai teh kitu diyakini teh diimani teh dibenerkeun apakah ti Kanjeng Nabi wungkul kumari ti Gusti Allah kumari ti para sahabat kumari ti para ulama pan ari Kanjeng Rasul teh ti saha ti Gusti Allah. Nah, itu para sahabat, pan para sahabat itu Kanjeng Rasul. Para ulama, pan ti Kanjeng Rasul. Sami warasatul ambiya, pewarisna para nabi. Da para ulama mah sanes ngawaris harta Kanjeng Nabi. Ngawaris naon para ulama mah? Ngawaris elmuna para nabi. Ajaran-ajaran para nabi, para ulama mah ngawaris nante. Benten sarang etanya. Sarang ayana urang oh itu mah pewaris haji anu cik pewaris naon teh eta pewaris perusahaan pewaris naon harta gitu kan nya para ulama mah pewaris para nabi teh warisna teh nya eta Al-Qur'an sinarang hadisna itu ajaranna itu. Terus deh mana mima tina perkara ulima anu dikanyahokeun anu dikauninga itu mate mina dini tina agama bidaruroti kalawan darurat ai darurat teh rekapaksa rek teu kapaksa kitu ya darurat teh sanajan nuju keriweuh ge eta ai darurat teh ya kana aya ikhtiari aya daruri ai ikhtiari mah kaayaan urang nuju bebas nuju santai sehingga urang teh tiasa milih pepritawisan cai hek di dieu teh nyampi aya cai naon cai herang aya cai susu hay bade milih tah eta ikhtiari ari ayeuna mah sing kuring mah daruri naon sabun da aya kumpulna cai herang kapaksa we cerang di kitu SMS sim wae teh teu kaing ka siniran hanen ieu mah nyontokeun ieu mah nyontokeun kadek bisi anjing sabtu simkuring di pasian susu jeung cibodas henteu ditampi ya alhamdulillah hatur nuhun cenong marumasaan henteu nyontoan ieu mah nyontoan teu kapaksan tuh.
ditampim. Tak kitunya aing maksud daruri ihtiari teh. Hari ihtiari mah kaayaan urang nuju naon? Nuju tenang, nuju santai. Jadi pami urang teh di pasian teh tiasa mi. Ah, ieu teh bade moal. Oh, moal abi mah. Eh, ketang bade tah teh beusi kitu. Ai daruri mah mau tidak mau kudu. Tah eta do. Tah ari kaimanan. Ari kaimanan mah nu sumping na ti kanjeng Rasul rek nuju ka pasar rek teu ka paksa kudu diimani we kitu. Nurus teu naraos, urang keur riweuh, urang keur capek, urang keur sibuk, urang keur tedamang, urang keur naon, kudu diyakini we kitu. Duh abi mah teh kapaksa iman teh. Tah teu kitu gitu. Apa kana mah rek nuju ka pasar teu ka paksa kudu iman kita etanya. La mutlakon teu kaen mutlak. Wa mana tasdiki? Sarang ari mana tasdik? Huwa hadisun nafsi. Ngobrolna mana? Nyarios namana, ngegrantes namana orang, atabi'i anu nuturken, anu ngarah, gitu, mengarah, lejadmi karena kamantepan, ya non, ay mantap teh non, jadmi teh karena mantap, ay mantap teh. Panceg ta kana kapancegan. Sawaun kana sami wae ajadmu pancegna teh andalilin ku sabab gaduh dalil. Hayu sama nu sok dingaranan panceg tina dalil mah maripatan kana mari maripat. Aw antaklidin atanapi pancegna teh ku sabab taklid. Itu janten nunamina tasdik teh mana tasdik reki jadi mana orang teh nyarios nyarat nganon ngeretek dina mana orang teh bahwa orang teh iya teh naon yakin mana orang teh panceg bahwa Gusti Allah teh aya Kanjeng Rasul Nabi Muhammad teh utusan Allah bahwa ieu kitab teh kitab Gusti Allah, bahwa ieu teh rasul-rasul Allah, bahwa ieu teh malaikat-malaikat Gusti Allah. Abi percaya panceng dah. Percaya di mana? Abi mah percaya we, pada nguping we, saur ajengan, abi mah terang we, saur anu nyararios, terang we abi mah iman teh saur nu ngarobro. Terang dalilna teu abi mah eta terang dalilna mangan abi mah kitu we abi mah yakin eta teh ta eta teh berarti panceg tina kayan taklid aya deui yak pancegna teh anu tina terang dalilna abi mah iman ka Gusti Allah teh bahwa Gusti Allah teh aya Gusti Allah teh dat maha anu kawasa Gusti Allah teh anu uninga Gusti Allah teh wah sagaruping ning naon sifat-sifat Gusti Allah ku anjeunna ku eta jalma teh diyakini. Nah, terang ti mana? Da terang tok geura dalil lagi dina Al-Qur'an nya rek kumaha Allah teu aya. Naon margina da ciptaan age ieu ah? Aya. Da moal aya ieu ciptaan, ieu makhluk pamita anu naon? Nu nyiptakeun. Saha eta nu nyiptakeun? Pasti dat anu maha mulia, anu maha kawasa, anu maha sampurna. Berarti saha eta teh? Gusti Allah. Gusti Allah. Berarti aya teh Gusti Allah teh. Da moal ujug-ujug aya makhluk nu diciptakeun pamita aya nu nyiptakeun, nyiptakeunana. Jo aya we ieu teh gelas teh. Pasti ieu teh da anu naon? Nu nyanak, nu nyanakna kitu. Percanten ieu yen ieu teh aya nu nyanakna gelas teh nu kadieukeun teh aya. Dan mau juga kelas ngapung tidak tukar dia. Berarti itu ayah nu nyana kami yang percantan. Tanya gitu, iya alam semesta ayah teh. Kata teh, non ayah nyiptakan nana. Kumaha tu pami alam tu ayah. Ah singkuri mesti najan alam tu ayah ke? Yakin Allah mah ayah. Dah ayah,
da mo ayu naona mo ayanu ngayakinkeun kaimanan hiji hiji mo ayanu ngayakinkeun kana kaimanan berarti eta jami ge ciptaan saha ciptaan Gusti Allah kitu nya matak ah nya pertanyaan anu bo nu naon lain bodo atunya anu kumaha keur ngoblokeun urang ciptaan Gusti Allah ngoblokeun kaimanan. Ya dayana Allah aya teh ayana sagadaya makhluk. Naon wae makhluk teh nya bangsa bumi langit, aya urang lain makhluk. Pan ge makhluk keur ngobrol-ngobrol kana ge keur makhluk kan. Matak lamun teh mah ayeuna hek ari nalika disebatkeun aya ciptaanana aya makhlukna urang baru percaya yang Gusti Allah aya. Hek nalika disebut teu aya makhluk teh aya ciptaanana aya urang ngobrolna lain disebut makhluk kitu. Kan kacida naon nya kacida konyol pertarosan gitu kumaha mun teu aya makhlukna berarti teu aya Gusti Allah teh ari hidup jang naon ngoblokeun eta berarti teh makhluk-makhluk keneh gitu ta eta nya pokona mah yakin lah Gusti Allah mah aya ta eta ku dalil mana dina Al-Qur'an Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh gitu kan ya dina Al-Qur'an gitu kan wala'in naon teh awalain saat tahu man holakos sama wati wal arpa ya kulun Allah tu. Tanya tak sebelumnya. Allah maha kawasa mana dah nak? Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Allah maha uninga alimun khabir. Allah maha nguping maha ningali sami'un basir ayanya. Tanya tak terang abdi dalil Al-Qur'an. Berarti eta mah panceng tina ayana da dalil. Itu. Tadi sebat teh. Nah itu mari pata anu uninga pancegna kana dalil mah eta disebutna teh ma'rifat. Cik aing urang tos ieu teh kalebet ma'rifat kerepet taklid urang ieu. Amel ma'rifatnya urang mah nya. Ma'rifat teh urang mah terang naonna? Terang dalil dalilna. Yang kumaha abi mah teh acan terang dalilna atau berarti abi teh taklid keneh. Masih di perdinan laras teh iman abdi teh ku cara taklid. Laras keneng ngan paming urang gaduh waktos gaduh kasempetan pikeun milari dalilana milari elmuna nah kunaon make henteu kitu nya paming urang gaduh waktos mah gaduh naonna gaduh kasempetan pikeun milari dalil tentang keyakinan ayana Allah nah kunaon make henteu di pilarian kitu kan waktos aya kasehatan aya nya akal urang masih keneh sehat giraku teu diangge gitu. Mata kacida jami anu naonna, kajami anu sebat jami anu naon lah rugi lah. Pangrugi-rugina jami anu dipasihan kasempetan milari ilmu tapi teu digunakeun kasempetanana eta kanggo milari ilmu. Nah, kitu. Sehingga eta hayu we taklid jeung taklid. Malah Mas'ur Abu Bakar Jabir Al-Jajiri madina kitab Minhajul Muslim bahwa urang saukur terangna ti para ulama hungkul atanapi ningali kaseseueuran jami-jami nu saleh bahwa iman ka Gusti Allah abdi mah da iman ka Gusti Allah teh ku ningali tun saroleh ge ari iman para ulama ge ari iman para nabi ge ari iman teterang ari ayatna mah ngan padah ningali kitu hungku abdi mah nuturkeun we kana saroleh ari iman ka para ulama ari iman kana para nabi ari iman abi mah kitu wae nuturkeun eta tasawur Abu Bakar Jabir Al-Jajiri eta ge sanes taklid nu kitu teh eta ge tos naon tos kasebat jami anu ma'rifat nu kitu ge mane urang mah tetep urang mah kul bisi ditaros ku batur nya izin ayeuna Allah maha kawasa naon naonnya naon teh abi mah teu terang tah ulah ditak kitu unggulnya kau matakna inna loha ala kulli syai'in qadir tah arapa eta mah nya emot we nya eta unggul bios eta unggul teu naon tah salit we nya dugi ka guru wa mana hadisin nafsi sareng ari maksad atanapi makna nyariosna ngaretegna mahat manah teh antakula yen nyarios naon tilkan nafsu itu mana ai kolbu itu tegasna kate rodi itu rido abdi bima kana perkara jaa anu parantos nyumpingkeun bihi kana itu perkara
saha Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi salam. Tah jadi manah teh kitu ngobrolan manah teh. Pokona abi mah rido naon wae nu dicana ku Kanjeng Rasul mah abi mah rido. Ai rido teh naon? Nampi abi mah nampi. Sing naon wae ge nu kutu asa sumpingna ti Kanjeng Nabi abi mah rido. Sungitu. Sisa naos cek akal mah teu kanaon? Teu kahartos sur akal mah teu dugi urang teh nyemutna teh ah ai sumpingna ti Kanjeng Nabi mah abi mah percanten gitu. Tah eta jadi dina manah teh kitu ngobrolna teh manah teh. Aya manah kitu aya ngobrol kitu ayanya. Aya sing anu aya da sing kuring mah da ieu teh jangan bahasakeun. Tapi aku aya dina yeuh si manah teh nyarios kieu. Ah kitu. Kartos Bu. Entar da pira aku dikitukeun ku abdi. Sok atuh dia sami sarang dina mana sasarengan. Yen manah teh nyarios bahwa kumana ada tuh udah mah aku ini mah kaku pingsan lagi kumana mah. Jadi mana teh roditu bima ja abihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun disundakeun mah kumaha? Abdi marido. Kana naon kana sagala rupi anu sumping ti Kanjeng Nabi mah kitu. Pokona mah abdi marido kana rupi anu sumping ti Kanjeng Nabi mah tah dina mana teh kitu. Teh teh mana nyariosna hate teh kitu. Cenah syukur kieu unggul. Abi mah percanten teh kitu unggul. Pokona mah aya basa abi mah percanten kana sumping ti Kanjeng Rasul. Sisa naos paribasa. Pilagi asup kana WC meningkat kudu naon? Kudu ngadoa wahu. Pake ka WC kudu ngadoa atuh. Jeung pir aku atuh pake kudu sampean naon? Kiwahula bebas we atuh singkat tuh gimana naon atuh ada ieu mah ti Kanjeng Nabi kitu na teh abi mah percanten we larasna teh tah rugi ka kitu lah kartos tah eta si mana urang teh rugi ka kitu gitu ulah nepi ka aya teh ulah percanten ah pirage atuh da ka WC naon bebas bare ka mana wae ge na eh ieu ti Kanjeng Nabi bae lah teh sing nya nepi pona mah abi mah tah lah kitu gitu jadi mana ge sing hal anu kecil ha anu teu sapira, ha anu sapele, tapi sumpingna ti Kanjeng Rasul mah kurang kedah di ditampi sing rido sing ilah. Sakitu wae panginten para ibu, para bapak sadaya. Deresan urang dina sonten ayeuna mugia ageung mangpaatna khusus kanggo sing kuring umumna kaum para wargi, para ibu, para bapak alimawasan sadayana. Nularesna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala nulepatna tina kabodohan sing kuring. Wallahu muwaffiq ila amri thoriq, wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.